miarsa sadaya masih kena sasarangan sang Sisma Bakek dina acara dongeng Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah mitra-mitra kamandang sadayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sasarangan deui sok sanos mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang teraskeun dina jodongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si Peloy karya Tarsun Bakekok dina bagian ka 132. Mudah-mudahan kuayana ieu acara dongeng teh singa jantankeun panglipur ka albu panggebrah mana hiburan kang mitra-mitra sadayana di mana wae ayana. Disuklakna disikleukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta ngamumule seni urang seni tradisional Sunda. Mitra-mitra kumaha darara mang dina dinten ayeuna? Nuhun pisan atuhnya upami damang mah eta pisan anu diharepkeun siang cenerang wengina atuh kana nuju teu damang gelingging panas tiris mudah-mudahan we sagala panyawat asing engal-engal diangkat di ku Allah Subhanahu wa taala tur didamangkeun deui sabihara bihari. Urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan ginanjar ka wilujengan sing dipasihan kesehatan saralawasna dipanjangkeun yuswana digampilkeun rezekina tur di murahkeun dina sagala rezekina nya amin. Mitra-mitra sabaraha teu nyangkolong tingkar waktos mangatur urang dilajengkeun wae ieu dongeng Sunda teh wilujeng ngadangukeun wilujeng manco dina hape na masing-masing ngomong seperti biasa teh saat aja nengak dangeng teh dah nyuruput lah kopi ieu jalma pake jeung dibawa ka dieu. Ceuk, eta jalma anu jangkung badak. Perindak itu seukeut ka si Peloy. Tur, ka Dewi Angrum anu aya di tukangan si Peloy katut ka Andini. Sorok selesai hiji aranggota Raman atanapi di paguron. Anu tadi mawa si Peloy ka dinya, anu geus jadi patalukan si Peloy. Manehna lapor ke hareup. Hampura Kang. Ye jalmi hoyong pepenak. Sareng anu namina. Jadi raksa alias guru urang. Cuk eta jalma. Rek naon maksudna? Jeung saha? Mangga we Kang Taros. Cuk eta jalma bari mundur di ka tukang. Lantaran manehanana mah geus karasa taluk. Ke kungaran si Peloy. Arita eta jalma jangkung padang teu neuteup seukeut ka si Peloy. Bari pok nanya. Sa Andika. Rek naon tujuan Andika datang ka dieu? Wing. Wing. Si Peloy ngajawab. Bari seuri. Atuh puguh we eta jalma nu jagung pada kaget lantaran saumur-umur kamanehna siga aya nu ngalonyeng kawas kitu. Montong heuris ya ditanya teh aing nanya bener yeuh. Saha nu heuri da wing mah teu heuri bari naoge saha nu sabenerna wing kita tadi gimana eh? Uing teh anu ngaran si Peloy. Barang harita si Peloy ngabejakeun ngaranna. Eta jalma anu jangkung badag ningali kaget. Dina paromanana. Ari si Peloy harita neuteup ka eta jalma anu jangkung badag. Kunaon euy? Jiga anu aneh ngadenge ngaran uing teh. Lu bener sia sakali deui, yakin ngaran si Peloy?
Uing masih pele berita oge. Tah, ieu teh nu geulis rancunit. Ngaranna Dewi Anggrum anu geulis rancunit mah. Ieu teh calon pemajikan uing. Mun ieu ngaranna Andini, sarua ieu ge calon pemajikan uing. Harita nu molotot lain kun eta jalma nu jagung badag. Andini jeung Dewi Anggrum oge duanana harita molotot. Sedengkeun Andini kaget lantaran si Peloy geus ngomongkeun manehna calon pamajikanana. Ari Dewi Anggrum kaget tur ngarasa timburu anu kacida lantaran Dewi Anggrum ngadenge yen si Peloy ngomong Andini anu bakal jadi pamajikanana manehanana oge sarua. Dina hatena Dewi Anggrum agarentes. Kang Peloy, keterlaluan Kang Peloy di nagari teh. Kumaha lamun Andini ngarasa yang dirina bener? Dasar Kang Peloy. Cik Dewi Anggrum harita anu tetep neuteup ka si Peloy. Harita si Peloy neuteup kata jalma nu jenggung badag. Lamun benar ilaing benar si Peloy, rek naon ilaing tujuan datang ka dieu? Uing teh datang ka dieu teh sebenarna mah yang papanggih jeung baud ngora. Baud ngora? Saha baud ngora? Saha atuh eta guru ilaing teh ngaranna teh baud ngora lain? Adiaksa. Guru kaula ngaranna Adiraksa. Atuh cabe rawit. Kurang ajar si geus ngahina ka dulu aing. Montong sembarangan hayang panggih jeung guru aing. Samemeh ilaing ngalengkakeun suku, lengkahan heula bangke aing yeuh. Ceuk, eta jalma bari nepakan kana dadana. Harita katingali ting torojol sawara urang datang ti jero. Anu samakta ku pakarangna. Lantaran di luar kadaingnya ada ribut. Atuh ora. Jalma-jalma anu aya di dinya murid-murid nak ya diraksa. Ngeriung ngepung ka si Peloy. Sedangkan jalma anu aya anu genepulas urang anu jadi patalukan si Peloy harita. Misah kendiri. Senajan murid-murid anu lain ngarasa kaget. Ku jalma babaturanana anu kedebelas urang. Ku naon bet misahkeun diri. Manehna encan curiga. Yen jalma anu kedebelas urang mah memang patalukan si Peloy. Anu geus moal bisa ngalakukeun deui tindakan. Kawas kitu milu deui jeung baladna. Peloy. Wanian nyali andeuka datang ka dieu. Datang ke kandang maung dulu. Nah, maki jeng tuwani segala. Wani, uing mah. Mana di mana tuh? Si baud asal teh. Kurang ajar sia. Kepung berdak. Curilak, curilak. Harita sabara urang, harita ngepung. Kasih Peloy jeng Dewi Anggrum katut Andini. Dewi Anggrum harita ngegeserkeun sukuna. Srek. Dewi Anggrum jeung Andini harita nu patukang-tukang. Hayak narik sukuna yeun kuda-kuda meuli kokohna karanan nya kitu Dede Andini. Sedengkeun si Peloy harita teu sigah arek ngayakeun tarung. Manehna make jeung nangkep harigut kadoina kadona ditanggeuy sagala rupa. Estuning taki-taki jeung nanaon. Anu ngarasa heran keur anak buahna Ki Adiraksa. Si Peloy saeutik oge sigah anu teu sieun sigah anu raut-raut kakeueung. Sarajan balad manehanna aya puluhanana. Si Peloy katingalina tetep tenang malah kalah seserian sigah jalma gelo. Peloy. Ilaing datang ka ieu tempat.
Artina ilaing kudu hareupan jeung kaula kabeh yeuy. Wayana ulah ngato-ngato maneh. Geus sama tinung bapa maneh. Modar sia, jurilat cireung. Bedog harita dipesat. Ingkurilapna sareng bedog atanapi cahaya tina eta bedog. Teu ngajadikeun kimir ka jalma anu tiluan. Harita si peloi pangpang nama. Anu tetep nangtung mancuh dina tangtunganana. Beringa haja, rada ngaledek. Make jeung nanggeuh gadoh sagala, anu ditunyelkeun kana dada kuleungeun katuhuna. Jurilat cireung. Jelema di jangkung bede harita nyampeurkeun ka hareupan si peloi. Barangkeun kitu harita, pekat ku amarah meureunan. Sakolebat metakeun. Bedogna anu keur sakalna. Kukukukuk. Adenge ting hariukna sareng bedog. Ari si peloi. Barang adenge sareng hiukna eta bedog tur ngolebatna pakarang nu keur dicepeng ku para ku musuh-musuhna. Si peloi harita ngagunakeun kakuatanana, kalincahan awakna, tanaga jero jeung lapisanana. Harita digunakeun. Barang harita bedog rek deukeut, si peloi harita ngagunakeun aci lembu sakilan. Nepak kena awakna. Bedog nu kira-kira sajengkal rek tepi kana awakna ngadadak mental lir ibarat kena kana besot anu keur dipasang. Hiuk. Keduk. Jauh. Eta jalma jeung bedog ngaceleng ka tukang. Lantaran ngarasa eta jalma teh lir ibarat nubruk kana hiji benteng anu kacida pisan kokohna. Nepikeun ngajaul ka tukang aya kana sababaraha meterna. Cungkal. Jalma anu tadi nyerang ngajungkal ka tukang. Korejat nangtung deui pangun anu kaget kabur pangacianana. Kurang ajar sia. Kabeleg naon sia teh? Ceuk eta jalma. Ari si peloi teu ngomong ada nyengir kana mungkin huntu. Jalma anu sawarehna ningali babaturanana ngajungkal ka tukang penasaran. Diluan harita rek ngarencah ka si peloi. Huk. Bedogna ting hariuk harita. Sedengkeun si peloi anu tetep nangtung mancuh dina tangtunganana. Barang bedog harita datang, si peloi saklepat harita ningali bedog anu datangna ngalayang laun kacida dina panon manehanana. Lantaran si peloi ngagunakeun kakuatan elmu anu memang geus asing deui keur manehanana. Aji kasakten anu luar biasa. Bedog ngayang harita sakolepat si peloi ngagunakeun dua curug na kenca jeung katuhu. Bedog dicapit kuduanana. Hiu plak plak plak. Bedog harita para rotong. Atuh puguh we ngajadikeun musuhna kaget anu luar biasa. Bedog ditempo. Barang harita sadar leungeun si peloi geus nyampai dina pelebah. Palipisan manehanana duanana. Hiu plak plak. Koloyong. Jika hayam anu eleh diadu. Dua nana harita ting koloyong. Kakenca jeung kakatuhu. Dua nana namruk sapada harita. Atuh puguh anu lainna ngarasa heran. Ngantaran si peloi tenyeun gerakan nanaon. Tapi jalma eta ting koloyong. Lain kalah malah lohok gitu sia. Ayo maju. Jeuk si peloi harita beri nulak cangkeng ayeuna mah. Kurang ajar sia. Wani-wani dulu. Rembu berdak. Harita srog sabar urang maju ka hareup jalma nu jaranggung badag tur make pakaian sing sarua hideung. Harita maju ka hareup gunakeun pakarangna masing-masing. Aya oge anu ngagunakeun tangan kosong. Tapi si orok aya. Si peloi lain jalma sambarangan anu bisa mampu dikitukeun wae. Si peloi barang harita musuhna datang, rek ngacak-ngacak kan awak manehanana, rek ngabik-nyabik kan awak manehanana make pekarangna, make bedogna. Si peloi ngajauhkeun awakna ka luhur, bari sakolepat, suku jeung leungeunna nyakar, tur ngajejek kana tonggong, ketut neke kana sira jalma anu keur nyerangna. Hiuk gedak, tuk dak, pratak, pratak, yalau. Jalma, sawara urang harita leuwih aya kana lima anana. Ting kolepak tur ting kedebut lantaran
serangan si peloi sigah laun teh tetela tir ibarti totong ku beusi anu kacida teasna. Tapi ka aya nu kapiuhan sagala kebenangan ku jejekan si peloi. Si peloi harita nincak kana lemah deui. Tre si peloi nincak lemah awakna ngalayang. Hampang tir ibarat kapas nu kaanginan. Sedangkeun Dewi Anggrum asa Dewi Anggrum katut Andini anu masih kene hut-het nyerang jeung nakis penyerang musuh mangrupakeun bedog. Sedangkeun Dewi Dewi Andini anu ngagunakeun pedangna anu biasana ngagaplok dina tongongna ayeuna kakara dipesat deui. Pedang diputerkeun dina pelomba sirahna rada jauh jeung Andini jeung Dewi Anggrum. Harita musuh anu ngariung aya kana tujuanana rasa bingung di belah mana celah pikeun nyerang ka Andini sabab pedang anu muter dina luhureun sirah Andini hese pisan di alah cerahna. Salah saurang harita sok maju ka hareup. Eh, Bikang, wanian sia make jeung ngagunakeun pedang sagala rupa. Andini teu bae omong. Barang harita musuhna nyerang nyodorkeun seranganana, sarua ngimbangan pengawasan Andini ngan hanya kalna. Andini lain tandingan manehanana. Harita eta jalma anu nyerang sakolebat Andini nyerang. Asupkeun seranganana make tungtung pedang, bret bret bret. Eta jalma sapada harita palebah calana na harita robek tina tiluhur nepi ka handap nu jadikeun jalma eta calana na kabeh merosot nepi ka teuur. Atuh puguh we jalma lain malik nyerang tapi kalah nutupan kantong semarna anu katingali ngaganoy lantaran tutupna harita geus merosot leuwih teu heula disiksik ku Andini palebah bajuna. Sakabeh anu ningali kana kalakuan Andini kawas kitu harita mundur ka tukang. Sabab Andini dina ngalakukeun kawas kitu tetela. Teu ngaraheutan kana kulit eta musuh. Ngan saukur baju jeung calanana hungkul anu emang robek, anu ngajadikeun eta jalma ditaranjang. Nepi ka keun pugil. Andini ningali kajadian kawas kitu geuwat malik. Lantaran umbung ningali Semar anu memang kuntai gantung. Sedengken di tempat lain Dewi Anggrum harita anu sibuk ngagunakeun kakuatan tanaga lapisanana ngagunakeun dampaleungeuna. Jalma anu sakitu lobana harita disapu ku angin anu sakitu gedena ngagunakeun aci kincir angina. Dewi Anggrum harita muter awakna kaluhur. Awakna liri berat kolecer anu keur diputarkeun tur ditiup ku angin anu kecil gedena. Ngadadak angin dirinya tinggelebung nyapu ka jalma-jalma anu nyerang ka manehanana. Kalayang, kalayang, sabara urang jalma harita miris kabawa ku angin anu kecil gedena. Jegret, jebret, harita eta jalma tingpeledag nubruk kana tatangkalan jeung pager-pager anu aya di eta sisi paguran. Leut sabuara waktu, sabuara urang, puluhan urang geus gempar. Lantaran kabeunangan kakuku kakuatan Dewi Anggrum, oge ku pangawasanna Andini anu ngagunakeun pedang. Meh aya sabuara urangna harita jalma dibaluligir. Geus dibuligir kitu bar-bar hayang ngalawan, nepuguhna mah kalon ngadekul bari nutupan kantong semarna nu memang katingali anoy anuyan. Si Peloy ningali kajadian kawas kitu nyengir. Mun kabeh Andini tayangan tuman ieu jalma teh yeuh. Tayeuh belah dieu. Harita Andini ngareret. Sedengkeun jalma anu dituduhkeunana belah deket si Peloy. Harita mundur lantaran sok sieun Andini bener ngalakukeunana. Si Peloy harita nyengir. Heh. Geus aya nama sia. Montong ngagunakeun rina naon deuleu. Aing hayang papanggih jeung ruwil aing euy. Anu ngaran Maud Raksa teh saha? Adi Raksa. Oh, lah pokona mah eta.
Cek si peloy harita berinatep ke salah seorang. Barang kerkitu harita. Curilah cedeng. Ayah hiji jalma tangtungan jangkung. Sedang kencangot nak nepikan ada-ada. Eta jalma terjangkung terpegang. Sorot panonan netep seget kasih peloy. Harita tepong nak, harita tepong batik. Jalma eta pok ngomong ka si peloy dina sora anu memang kadengehan daru anak ranan. Andika nunggalan si peloy. Si peloy harita molohok. Saha ilang teh? Make jeung jangkung tur begang, make totobong. Urang aja. Kaula anu ngaran adiraksa. Pupuhu dia paguron. Rek naon ilaing datang ka dieu? Hah? Cek jadi raksa. Oh. Adi raksa. Ieu nu aran ka diraksa teh. Memang bener. Kaula nu aran ka diraksa. Anak buana Bang Bungsono. Anak buana Bang Bungsono. Salah sia. Saha tuh? Anak buah anak Ki Barata Sena. Oh, anak buah anak Bata. Cuk si peloy harita berinulak cangkeng. Turnukangan. Pok ngomong ka Dewi Anglum. Jika anu tumerhatikan kaki adiraksa, turnya pelekin. Anglum. Iya teh. Ngarana teh. Saha tadi tehnya. Adiraksa cenah anak buahna batu bata. Cek si peloy harita. Dewi Anglum nutupan serina. Harita pok ngomong. Kang peloy mami ayaknya wahai piraku tuh yang anak buahna batu bata. Cek Dewi Anglum harita. Beri nutup tak kira adiraksa. Aduh nangtung manco beri tutupan anak syukit. Nutup si peloy. Bangun hayang jelas tur eces. Speloy malikeun di awakna ka jadi raksa. Jadi lain teh anu ngaran adi raksa. Bener. Anak buahna. Anak buahna Ki Barata Sena. Rek naon ilaing tujuan ka dieu? Ah, moal rek naon? Ari di mah boga nong teri teu. Urang ngajar sia make nanyakeun dokter ka aing. Setan deuh. Ek naon sia tujuan ka dieu? Ha? Jeuk sia diraksa malikan di omonganana. Uing. Uing. Datang ka dieu teh ngahaja yang papanggih jeung nu ngaranna Ki Adiraksa. Sabab uing tadi dikepung ku anak buah lain euy. Di kampung tur uing ayeuna dibawa ka dieu. Urang ajar. Kandung harti Andika nangtang ka kaula. Ah, ek disebut kenangtang bae, ek disebut kentu ge bae. Kang. Wiya sujal minuki mah ku abdi heula. Cek Andini harita nawarkeun diri. Wani maneh Andini? Andini unggeuk. Hok atuh. Ajaran eta jalma teh pengkoran we cekerna. Cek si peloy harita rada ditarikeun ngomong beringe rada ngadilak ka Ki Adiraksa. Atuh puguh Ki Adiraksa harita beungeutna beureum lir beusi atawa beuleum lantaran ngarasa diunggah ku jalma anyar pinangih budaya si peloy. Setan kurang ajar sia. Eh, montong jeung lain. Aing hayang padu hareupan jeung aing euy. Cek jadi raksa harita berisek. Marena nyeun kuda-kuda, manikokohna kahanan. Sedengkeun si peloy harita nangkep harigu. Bangun tenang nakranan beri neuteup ka Ki Adiraksa. Adiraksa ningali tingkah laku si peloy kawas kitu. Manehna ngerungkeun halisna. Dina hatena pok ngomong. Kurang ajar. Aduh sia memang nasi peloy lain cawara biasa. Aing geus ngadenge kabar
di anak buah aing anu jadi mata-mata. Memang bener kalakuan nate jelema si ganut eudeug. Tapi di balik eta manehna ngabogaan aji kasaktian anu luar biasa. Aing teu bisa ngaenteng ka manehanana yeuh. Aing kudu bener-bener hati-hati. Ceuk jadi raksa harita. Andini harita nu maju ka hareup. Si Peloy ngomong deui. Andini. Geus maneh mah cicing di tukang lah. Nang tungguin empukeun. Wing. Tah ngareneng. Cek si Peloy harita bari nuduhkeun ka tempat Andini sina mundur ka tukang. Sina ngareneng jeung Dewi Anggrum. Sedengkeun anak buahna. Anak buah ki adiraksa harita ngariung. Lir ibarat ningali tongtonan. Anu saumur hirup. Taraka. Tingali kumanehanana. Ki adiraksa. Anu geus dilapisan teu pernah tarung. Sakabeh penasaran. Hayang apal dina ningali kakuatan dua musuh. Dua jalma anu kasebut jawara. Anu hiji jawara ngora. Dungaran si Peloy. Serengkeun hiji deui pangrupakeun jawara kolot anu geus moyan anu ngaran Ki Adiraksa anak buahna Ki Baratasena. Peloy. Geura siap-siap sia. Ulah samat kaniaya. Ila aing kudu modar dina leungeun aing ayeuna keneh. Ceuk Ki Adiraksa harita prisot-sot. Dua leungeunna harita ditarik ka hareup. Sedengkeun panonna neuteup seukeut ka si Peloy anu tetep tenang tur nangkep harigu. Jigah-jigah lain arek ngayakeun tarung. Ki Adiraksa teu medulikeun kana kaayaan si Peloy. Manehna fokus ngagunakeun kekuatan tenaga jerona. Harita Ki Adiraksa ngawat aji kekuatanana anu selama ieu tara digunakeun. Lentren teraya musuh anu datang. Ketingali leungeun Ki Adiraksa ngageter. Tulang-tulang nating derek-dek. Ting peletok. Si Pelo nyengir. Ningali Adiraksa ngeluarkan kekuatan. Anu kacida pisan rongkahna. Gitu cupikirna. Hahaha. Kenaun oi. Eta manit juga kereket gitu. Cek si Pelo harita baru dungdak dengdek. Ningali kaki Adiraksa anu keur ngawatek kekuatanna. Ki Adiraksa terimalan sorot panona harita siga aya sinaran. Neuteup seukeut ka si Peloy. Barang keur kitu harita curilat. Ki Adiraksa ngacurilat ka deukeutan ka si Peloy. Awakna meh teu katingali. Lantaran ku cepet-cepetna gerakan Ki Adiraksa. Dikatuturkeun ku panon jalma biasa. Tapi si Peloy aduh geus asak dina pangalaman, asak dina ilmu bela diri. Harita teu ngarasa aneh, teu ngarasa kaget ku gerakan Ki Adiraksa anu kacida cepetna. Pok Ki Adiraksa ngomong. Peloy. Ulah samat kaniaya euy. Geura samat inung jeung Bapak Ali Ilaing. Dina waktu ayeuna Ilaing bakal tamat teu riwayat Ilaing, ha? Ki Adiraksa teu nunggu si Peloy harita ngomong. Kakuatan anu dahsyat harita dibarengan ku angin. Ngagembur kana awak si Peloy anu keur nangtung mancuh dina tangtunganana. Leungeun anu belah katuhu harita. Katingali dampal leungeunna anu lir ibarat aya haseupan. Ngebul lir ibarat anu tutung. Ki Adiraksa harita ngagunakeun aji kakuatanana anu sampurna. Tapi orang kaya. Si Peloy ge embung kabeunangan. Barang harita Ki Adiraksa. Nyebrut narajang kamanehanana. Sakolebat si Peloy harita. Ngakilkeun awakna ka tukang. Pake kakuatan tenaga jerona. Anu memang. Kumanehna harita. Ngahaja. Eta serangan teh. Disingkahan sementara. Anu ngajadikeun. Serangan Ki Adiraksa harita kur nyamos ngahakan angin. Yuk plos. Serangan Ki Adiraksa harita nyamos. Terus Ki Adiraksa nyusul di mana ayana si Peloy. Katingali si Peloy keur nangtung. Gerakan anu kacira cepetna Ki Adiraksa harita.
ngepangkeun deungeun anu maksudna rek ngacitik kana pelebah ceuli si Peloy anu keur nangtung. Barang harita ceulina rek digitik, si Peloy teu kanyahoan geus ngaleungit tina tateuteupan ka diraksa. Atuh puguh jadi raksa ngarasa kaget anu luar biasa. Sama si Peloy harita geus leungit tina serangan manehanana.